Ngabuluku ngawalajar, kudu dibadah heula. Dina waktu rek jajan, hayu urang ngadaroah heula. Aya nangka dina dahan mani alus katempona ulah waka bobogohan bisi teu lulus sakolana. Kawang meuli katuntar, sekalian meuli jahe. Mun budak kudu diajar, hanya karena kengit gede. Aya mobil warna silver dipake ke mola pare. Teman mana kan pinter ulah sare. Kapasan mesara gaji dan tinggal dua. Boga budak pinter ngaji nu reueus pasti kolot lah. Lamun poek nenek ulin teu pati caang seuneuna ulah ngalobakeun ulin bisi kadung ayeuna. Aur geulis linggar jati, meser aya kanjeng nyiru. Urang kudu pinter ngaji, tah dangukeun bapak guru. Mun engke kabonyong menje bakal ngeliling jalanna. Mun diajar talangke maka kandung akhirna. Tibatan mawa pedang, meninge mawa ragaji, tibatan ulin begadang, meninge diajar ngaji. Mawa peti dina sundung, dibawa ka Nusa Jawa. Pangati teu berat nanggung, harusna teu berat mawa. Pan maneh rek tutup, ieu panutup sok. Iya siap. Saninten bawa saninten dipilih di pertigaan. Ampunten abdi hampunten beli aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.